Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tong diaminkeun Bu ya. Misi joruku kan. Surat naon Bu? Allah geuning tos hararotam. Surat Al-Fatihah sabar ayat? 7 ayat. Surat Al-Fatihah teh surat ka sabaraha Bu? Surat kahiji. Pembuka. Disimpen sate acan surat disimpen sate acan surat Al-Baqarah, diturunkeun saatos duka saatos Iqra naon. Bulan gua Bu diturunkeun saatos iya di dia ayat tuh Bu Al-Mudatsir. Maunya mekol naon mekol teh. Ibu banyak segitu aya payuneun ibu kana culang cileung. Culang cileung naon cenah kae. Aya sepidolna Bu. Nah, jantan. Nah. Surat Al-Fatihah ya Bu. Surat yang keberapa? Surat yang ke-1. Disimpan sebelum Al-Baqarah. Oke, bunya benten tuh ya. Disimpan sebelum dengan diturunkan sesudah. Benten disimpan sebelum surat Al-Baqarah. Tah ieu mah berbicara mushaf. Ya, jadi susunan dina mushaf. Al-Fatihah heula teras Al-Baqarah. Oh, berarti Al-Fatihah teh sate acan Al-Baqarah dina mushaf. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah terus dugikeun ka surat Al-Ikhlas. Dugi surat naon Bu? Oh, muhun Anas bisi we. Dugi ka surat Anas tah eta teh namina tartib dalam mushaf. Tartib dina urutan dina mushaf tidak berarti menunjukkan tartib nujul. Naon tartib nujul teh Bu? Urutan turun. Nah, peda surat Al-Fatihah surat kahiji diturunkeun pertama? Tidak. Cantang tosnya tidak juga. Teu peda surat kahiji turun kahiji, surat kedua
Turun kedua. Surat katilu, surat terakhir. Teu kitu. Tanya Bu justru. Nah, yang pertama turun itu surat apa? Surat Al-Alaq. Satu surat Al-Alaq. Mudasir Mujamil. Kumaha ibu besok pada naon di mah enggak. Sakoyongna naon. Mengpengharatis Bu. Oh tak apal. Nah memang Bu ada apa ya terjadi perbedaan pendapat gitu ya. Nah ada yang mengatakan Al-Mudasir, ada yang mengatakan Ad-Duha dulu. Nah namun kecenderungan saya ini nampaknya surat Ad-Duha dulu, baru ke Al-Mudasir. Beres di Al-Mudasir, turun Al-Mudasir, satu Al-Mudasir. Iya, apa nubi ku ibu diwalar jeung make teh apa? Apa tadi teh ditaroskeun Bu? Al-Fatihah teh turun saatos, ku ibu teh diwalar Al-Mudasir. Terus ayeuna diurut ti mimiti. Iya, bukan teu nanaon atuh sararapaleun. Iya. Can bubar tos poho cenah. Alhamdulillah sakinten keneh ibu teu acan bubar. Tos poho, ieu mah can bubar-bubar acan. Malah can poho geus poho Bu. Nah Bu, jadi pami diurut dari awal teu nya Al-Alaq, Ad-Duha, kemudian Al-Mudasir gitu. Ad-Duha itu nanti sepaket Bu dengan surat Alam Nasroh. Nya atanapi surat Al-Insyirah. Urang disebutkeun Al-Insyirah teh sok tarawuh. Cobi awas surat Al-Insyirah, haben di papai teu aya cenah. Alam Nasroh, oh terang eta mah. Persis jika dipiwarang maca surat Al-Ikhlas. Ah Ustad maca maca Al-Ikhlas moal aya di Quran. Har, ieu make moal aya Al-Ikhlas. Teu wawuheun. Kulhu aya ge cenah. Kulhu mah apal mun Al-Ikhlas teu apal cenah. Nah, pami diurut punya ke Al-Mudasir, sabada Al-Mudasir nembe we turun surat Al-Fatihah. Nya satos Al-Fatihah turun surat Ibu ti awal teh tos jejeg ibu teh. Bu benten teh. Kusim kuring di awal teh ditaros Bu benten teh perbedaan tartib nujul dengan mushaf benten Ustad. Ari ayeuna ngawaler beda deui. Satos Al-Fatihah turun surat kada Bu sanes urutan dina mushaf sanes. Upami urutan dina mushaf leres satos Al-Fatihah teh Al-Baqarah eta tartib dalam mushaf nya Bu. Nah ayeuna mah nuju ngobrolkeun tartib nuzul urutan turun. Janten ibu teh nuju ngurut naon? Nah ngurut turun suratnya sanes nuju ngaos dina mushaf sanes. Tapi ku ibu teh nuju ngurut ngalempengkeun mana nu kahiji turun, nu kadua, nu katilu, nu kaopat jeung saterasna. Tah saatos Al-Mudasir Al-Fatihah, saatos Al-Fatihah abi nu pusing cenah Ustaz. Saatos Al-Fatihah teh sok Bu al-ka. Oh, jo lancar we asal al-kapi we jo kan ditu jorun we. Ieu mah asal dipasihan kode al-ka jo pirun we. Ya kluna tah Bu. Jadi saatos Al-Fatihah teh turun surat Al-Kafirun. Padahal dina mushaf Al-Fatihah sareng Al-Kafirun teh tebih. Dina mushaf mah Al-Fatihah kahiji, Al-Kafirun atuh ibu bisi bingung mah urang papai we hiji Al-Fatihah. Dua atau teuing artinya Bu urang tipengkar ya tipengkar. Terakhir surat kasabaraha jol terakhir. Apa terakhir mah ngante apa nomorna? 114 naik Bu ka luhur. 113 Al-Falaq naik. 112 111 Al-Lahab rada beuki jempe kan itu beuki jempe.
ngabring lep teh aya. Ibu 14, 13, 12, 11, berarti surat 10 An-Nasr, surat 9 surat 109 teh berarti surat Bu tebih pisan. Yonya surat Al-Kafirun teh surat ke-108, padahal diturunkeun masa atau surat Al-Fatihah nu posisina aya dina kahiji. Nya jika selanggu sabaraha surat Bu? 108 dalam urutan mushaf kade Bu ya. Dina urutan mushaf kaslang oleh 108 surat. Satu surat Al-Kafirun bagi poek cenah Ustaz. Satu Al-Kafirun sanes nuruskeun. Saur simkuring ibu teh nuju ngurut ya tadi. Terang Bu bendera putih wae yo kieu anu aduh. Nyara. Nya bukan tenanan Bu terus apalah habis ge. Nya. Satas Al-Kafirun teh surat Al-Fil. Oh ya, surat Al-Fil. Ari Al-Fil surat ka sabaraha? Surat ke-100 105. Tuh, nya Bu urutan-urutan teh gitu. Nah, ini berdasarkan tartib nuzul Bu. Kon kaditu nama ada pasti beuki. Oh. Oh sakitu lah Bu tanya ini nih. Panjang teuing dar di saya waktu ku ngurut. Habana ngurutan. Al-Fatihah teras kanu naon Bu? Al-Mudassir dulu ya. Al-Mudassir naik, Al-Fatihah turun, Al-Kafirun, surat Al-Fil. Nih Bu uniknya surat Al-Fatihah itu adalah satu surat yang diturunkan secara sekaligus. Yang pertama. Nah, yang diturunkan secara sekaligus. Nih. Jadi sekaligus Al-Fatihah mah Bu. Nah, apa nanti Al-Qur'an teh turunna teh naon Bu? Bertahap turunnya itu bertahap karena Quran turun berapa periode Bu? Berapa maksudnya bukan berapa lama, berapa ya periode Bu? Periode pertama tuh maksudnya teh naon atuh Bu istilah namanya. Pertama diturunkan secara sekaligus, yang kedua diturunkan secara maksudnya eta jadi naon bahasananya Bu? Ya gitu we lah. Nah iya, jadi pertama itu Quran diturunkan dari Allah ke Baitul Izzah. Para ulama membahasakannya dengan Baitul Izzah. Itu diturunkan secara sekaligus. Maka dilambangkan dalam Quran surat Al-Qadar dengan bahasa inna anzalna fi lailatil qadri. Nah jadi liur kieu. Ibu mah ya ibu tong sok mangaruhan abi atuh. Entah saya kabu engke malamun ngaos nya anak bodreknya Bu. Inna anjalnahu fi lailatil qadri. Bu. Jadi bahasa turun Quran teh kedua kalinya. Satu anzala, satu nazzala. Bu eta benten. Nya ge sami-sami hartosna teh turun. Anzala turun, nazzala oge. Tapi eta ngagambarkeun dua kondisi nu beda. Upami anzala turuna teh gejelig sakaligus, maka diungkapkan dengan anzala. Makanya di Quran surat Al-Qadar inna anzalnahu fi lailatil qadri, sungguh kami telah menurunkan naon Al-Quran fi lailatil qadri, pada lailatul qadar. Tah Quran anu sakaligus atanapi Quran anu berangsur-angsur? Eta teh Quran anu sakaligus Bu. Jadi anu turun pi syahri Ramadan, turun anu di bulan Ramadan,
Ta eta teh satu kaligus, Bu. Nah, ya, turun secara satu kaligus. Naon, Bu? Jadi ada abi nyari osnan ya, Bu? Oh nya, tuh Bu, tak eta maksudnya. Apa nih Bu, teh lagu ngartos di batan abi. Sekaligus nya eta, Bu. Satu kali gus. Nya oke salah. Sekaligus. Nah, bunya sekaligus. Tah nganggo bahasana naon, Bu? Anzala. Walaupun nanti, Bu, pada bulan Ramadan ada yang turun pada bulan Ramadan. Tapi sanes anu sekaligus. Jadi pada bulan Ramadan itu turun Quran sekaligus. Ada juga nanti pada bulan Ramadan turun Quran sanes anu sekaligus. Nya eta anu ya nazala, anu dicicil teh anu berangsur-angsur. Surat naon ya teh, Bu, nu turun di bulan Ramadan secara berangsur-angsur bertahap? Nya naon ya teh abi pertarosan abi apaan ari Ibu Malik naros. Sini kata teh pertarosan abi Ibu Mamat naros deui. Oh iya. Mun Ibu teh nuju diajar, ku abi diajarkeun ye. Cara diajarna teh ditaros. Bu abi ge jadi hilap deui. Nya maksudnya ya Quran surat surat Al-Anfal kalau tidak salah, Bu. Oh iya tah nya. Bu. Tah eta teh turun di bulan Ramadan, Bu. Turunnya teh. Jadi ada yang turun pada periode berangsur-angsur itu, ada yang turun di bulan Ramadan. Nyata surat Al-Anfal surat 8 ayat 41 halaman 182 di mushafnya. Nah, itu turun pada bulan Ramadan mengisahkan tentang pertempuran dua pasukan mukmin dengan pasukan kafir yang disebut dengan perang Badar. Ya, Bu. Nah, buat disebut perang Badar. Nah, jadi perang nanti didinya di Badar. Hari Badar teh nami tempat. Nya lembah baji atanapi gunung. Lembah berenya bernama bukit lah nya. Nah, bukit posisi nate, Bu, tengah-tengah antara Mekah sareng Madinah. Nanging langkung caket ka Mekah pamit telepat. Langkung caket posisi nate ka Mekah. Nah, tengah-tengah. Nah, yaumatal qol jam'an nalika dua pasukan mukmin sareng kafir perang, Bu. Nah, didinya tadi Badar. Nah, matak di pasanami we perang. Dah kitu ari jalmi mah maparina teh sesuai dengan kejadian tempat, kejadian sifatnya, tempatnya dan lain sebagainya eta we kitu sesuai dengan moal langkung tidinya lah, moal tebih tidinya. Da kabayang lamun harita perang di Jati Handap. Perang Jati Handap. Siga jalmi masih anami rambutan ya, Bu. Matak dipasianami rambutan teh. Coba lamun dipapas gundulan. Durian dipasianami durian teh apanan? Tuh, durian ya, Bu. Sane satu kaligus teh. Durian tanya, Bu, berduri gitu. Matak dipasianami durian. Tah ini dinamai perang Badar karena kejadiannya teh tadi dinya. Dua pasukan, Bu. Nya harita pasukan mukmin sabaraha jumlahna, Bu? 300 ya. Wah, luar biasa tuh, Bu, ketar-ketir. Nabi sampai mau kehilangan pasukannya. Karena ada yang mempengaruhi paralik deui eta, Bu, saware. Wah, 300 atuh, Bu, musuh 1000. Ya 1000 lebih lah. Kabayang jeung nuju saum, Bu, tinggalnya batur mah. Nuju saum dikersakeun teh kondisi saum kedah perang jeung musuh. Wah, kabayang atuh. Urang di tengah beurang jol ngalehek we ya Allah. Padahal teh aya musuh-musuh acanya, Bu. Nah, ini turunnya itu pada saat bulan Ramadan. Maka menggunakan gaya bahasa nazala pakai tasdid. Ini berarti menunjukkan berangsur-angsur. Nah, jadi dua kali.
Yang pertama turun sekaligus, yang kedua turun secara berangsur-angsur. Nah, yang sedang kita pelajari teh ya anu nazzala, yang berangsur-angsur. Nah, insyaallah kita akan pelajari urang nembe ka dieu ya Bu, nembe bade ya, karena surat Al-Fatihah gitu Bu. Sok tinggal di makalahna Bu. Tuh ngahaja Bu, kitabna digundulan. Dasim kuring mah husnudon, ibu-ibu di dia malah lancar baca kitab. Bilih teu percanten. Mangga Bu, awas sasarengan Bu. Awas. Enggak Bu, ngadon gumujeng. Naon Bu eta ngaosna Bu? Rahmanirrahim. Terus Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terus Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuh nya lancar saeusim kuring ge kitab gunul. Saur saha ibu teh tiasa. Tapi Ustaz Al-Fatihah hungkul sok atuh Bu, surat nu sanes da yakin sim kuring mah apal Ibu. Al-Baqarah apal sok Rabu ya. Hari ibu jago mujang. Tuh Bu, naon ngaosna Bu? Saur saha ibu teh tiasa maca kitab gundul sadayana. Tilu huruf kayak gundul nya Bu. Batur masa huruf kita apaleun. Ya sabaraha huruf Al-Fatihah gundul. Malah ibu sakapeung teh aya tulisan ge tiasa. Hari ibu teh percanten. Sok rabunya ya. Kul. Jeung diharokatan di keula Bu. Naon Bu ngaosna ya Bu? Tuh. Teras. Tuh. Teu aya tulisan. Nya saurabi ge teu percantenan Ibu. Batur papan bisa ngajabrigan nu gundulnya. Ibu mah boro-boro ngajabrigan nu gundul. Nu awa tulisan wae. Lancar tah Bu. Aduh. Katakna ge Bu kade. Ibu teh cing yakin tiasa. Aduh. Baca kitab gundul gentos we Bu kana hadis jol poek. Nah teruskan Bu. Nah sudah ya, jadi ini surat Al-Fatihah insyaallah kita akan bahas, kita akan kaji kandungannya. Nampaknya nggak akan tuntas Bu, per ayat kita tafsirkan. Nah saya hanya membawakan ini mukadimah saja, pendahuluan dan juga barangkali sedikit ayat yang pertama gitu ya Bu. Kita lihat Bu pendahuluannya nih. Surat Al-Fatihah surat ke-1 tadi sudah diterangkan, diturunkan setelah surat Al-Mudatsir, surat yang ke-74 gitu. Surah ini termasuk makiyah. Artinya yang diturunkan setelah sebelum Rasulullah hijrah dari Makkah ke Madinah. Berarti Madaniyah ya makiyah. Ya, disebut makiyah teh margi diturunkan sebelum Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Berarti Madaniyah tah gitu gampil Bu. Berarti Madaniyah setelah Rasulullah hijrah. Ayat Bu, ayat atanapi surat anu diturunkan di Mekah tapi di pasihanamina Madaniyah. Surat naon? Ayat Al-Maidah. Al-yauma akmaltu lakum dinukum.
Ya ibu mata kawur di pasihan jalan enjo tuluy we kadinya mengkol sakedik ditungtun teh nya we tuluy. Ai untung tadi disambungkeun oge lakum dinukum waliyadin waladhdallin. Tilu surat digabungkeun. Tapi usah cenah eta teh nunjukkeun berarti abi teh apal tilu suratnya leres. Nah lamun apal sasurat mah moal nyambung moal bukan sanes. Moal, matak gampil ibu mun alim kacau, alim riweuh. Apalna sabaraha surat? Sasurat. Moal aku celaka celokmu ciganu apal surat Al-Asr sareng surat Atin sok gerabunya wal asri innal insana lafi usin ila ladina amanu wa amilus solihati palahum tuhnya. Iya ada tidinya tangga gicelekna teh cing cirining ibu teh apal lamun apalna al-asr hungkul nyambung moal kanu atin ada atin age teu apal matak lamun alim patuker nya hiji we eta. Tah nyebu apalkeun mah apalkeun we adapun non kacau pariron nuju salat wihan deui we kacau deui balikan deui teu eleh geleng ruku we. Lieur cenah ada pabelit gitu. Nah ibu sok nyambung karena kenal Al-Baqarah nah kanu Anissa sok nyambung tara bu komo nah gitu gampil. Tah punya saur Wahbah Az-Zuhaili tah ku anjeunna ditegaskeun dina tafsir Al-Munir saur anjeunna suratul Fatihati makkiyatun wa ayatuha sab'un nazalat ba'dal mudassir. Tah jadi mudassir eta lepat bu mudassir terus leres ketangnya surat Al-Fatihah adalah makkiyah. Tuh, ya saur Wahbah Az-Zuhaili bu, termasuk ulama kontemporer, ulama yang kekinian gitu ya. Nah, saur anjeunna Al-Fatihah teh kalebat makkiyah, artinya yang diturunkan sebelum Rasulullah hijrah gitu. Nah, dan ayatnya ada 7. Nah, ayat 7 ayat sadayana teh hartosna bismillah kalebat kana Al-Fatihah. Jadi ayat kahiji teh dikawit di mana? Bismillah. Teras dugikeun ka waladhdallin. Tah eta teh surat nu dinami surat Al-Fatihah gitu. Nih kata Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Turun setelah surat Al-Muddatsir. Nah, numutkeun Imam Al-Qurtubi surat Al-Fatihah teh ngagaduhan sababaraha nami seueur geuningan bu ya persis we ciga surat naon bu surat 110 surat Al-Lahab nami lainna surat naon bu Al-Lahab nami lainna Tabat nyahaban we eta. Nami lainnya Tabat. Asa ditaros nami lain Al-Ikhlas kulhu. Nami lain Al-Falaq kul a'udu. Nyalaras bu. Nah surat Al-Masad ibu silakan cek ya. Nanti di dalam mushafnya biasana eta teh sok aya nu namina teh sanes surat Al-Lahab. Tapi surat kade ibu tong disangka ajaran anyar ieu Quran nyesatkeun cenah naon diganti ngaranna surat Al-Lahab jadi surat bu itu sah itu namanya memang ada dua ada yang menyebutkan Al-Lahab ada yang menyebutkan Al-Masad bahkan ada yang menyebutkan surat Tabat betul bu jadi ada beberapa nama satu Al-Lahab dua Al-Masad beberapa mushaf yang saya pernah lihat dan di rumah juga ada di pasihan dina mushafna teh sanes Al-Lahab tapi surat Al-Masad kade tong disangki Quran anyar pedah gantos naon gantos nami nah jadi surat Al-Masad atanapi surat Al-Lahab sami masih eta keneh surat ke-9 surat apa bu At-Taubah nama lainna
Al-Baro'ah. Tuh, ya Bu, itu nama-nama yang lainnya gitu. Surat 17 Al-Eldul. Gampang-gampang nama nyebat nami Quran mah al kali itu nama dukanya. Surat Al-Isra. Nya surat Al-Isra. Surat 17 surat Al-Isra, nama lainnya Bani Israil. Tuh, kade tong disangki surat anyar, peda digentos di Qur'ana Bani Israil. Tah nama lain dari surat Al-Isra teh nyaeta Bani Israil. Naon Bu Bani teh? Turunan, anak cucu, itu disebutnya Bani Israil. Israil berarti turunan saha Israil teh? Nya saha? Siapa? Nabi Yakub. Jadi gelarnya Nabi Yakub saha Bu? Israil. Tah anak cucu Nabi Yakub disebutna tah gitu. Ada sanes Yahudi Bu? Bukan Yahudi. Karena Yahudi itu adalah salah satu anak dari Yakub. Anak Yakub teh sabaraha 12 Bu? Menggala nya tak gitu. Ayat 12 tah diantara teh saha? Yahuda. Nu ayeuna terkenal menjadi Yahudi gitu tah Bu. Budakna teh 12. Nah 12 anaknya itu disebut sebagai Bani Israil. Nah teh disebut Bani Yakub dina Quran Bu. Nah tah nya tahusan abi teh kan nuju diajar tia tadi oge. Haben we naros. Nya. Tenang Bu, tos apaleun. Tah Bu, kenapa disebutnya Bani Israil tidak Bani Yakub? Ini diantara hikmah yang diungkap oleh para ulama. Ketika Quran mengungkapkan dengan Bani Israil, Allah sedang mengingatkan kepada keturunan Yakub siapa nenek moyang mereka. Lihat Bu, disebutnya juga Israil. Nah di Israil di dalam beberapa buku diterangkan hartosna Israil teh jalmi saleh Bu. Nah Israil jalmi saleh, kekasih Allah. Ada yang menyebutkan Sofiatullah, orang yang suci, orang yang bersih gitu ya Bu. Nah makanya ketika disebutkan Bani Israil, ya turunan budak nu soleh gitu Bu, eta teh punten ya Bu. Di orang sok aya kajantenan, nauzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan teu kajantenan di keluarga kita. Sok aya bapana ustad, anakna nah nya Bu, tuh. Bapana mah soleh, anakna tah Bu, ya sujang. Disebutnya teh si sujang. Pan ente teh budak bapak ustad A, bapak putra bapak kiai A, putra bapak majengan B, C dan seterusnya, sedang mengingatkan siapa dia sesungguhnya. Ih geningan saya teh turunan jalmi soleheun naha atuh kalakuan. Nah gitu Bu. Ari sepuh, jalmi soleh, jalmi bager, ahli ibadah, pendukung kebaikan, ari budakna. Nah gitu. Aya teh bunuh kajantenan seperti gitu. Sok aya tah ku Allah teh nuju diemutkeun dengan bahasa Bani Israil sedang mengingatkan orang-orang yang telah menyimpang. Tah nya Bu, dari turunan Nabi Yakub ye sepuh anjeun teh jalmi saleh, orang yang baik, orang yang taat, bukan ahli maksiat. Nah ari didinya nah gitulah kurang langkung nama ya. Nah kan disebutlah Bani Israil. Nah, Ari Yakub teh putra saha Bu Yakub? Sekan tenan lah. Yakub bin Ishak. Ari Ishak putra saha? Ishak putra Ibrahim. Tinu mana? Dari ya pokoknya mun teu ti Sarah. Ti Sarah kalau tidak salah ya Bu. Nah karena Ismail turunan dari Hajar. Ibrahim kan ngagaduhan dua istri
yang kita tahu dua putra, satu Ishak, dua Ismail. Dari Ishak melahirkan Yakub, dari Yakub melahirkan 12 putra. Dari sanalah nanti banyak diutus para nabi. Tahu kaasup si Yahudi, ieu teh jalmi nu kepedean. Kenapa? Karena Yahudi lah yang mengkampanyekan akan ada nabi yang terakhir. Pana Yahudi teh aya di Yasrib. Yasrib teh naon, Bu? Madinah lamun ayeuna mah. Dulu mah namina teh Yasrib. Nah, Bu, kepada orang-orang Madinah disebarkan akan ada yang nabi terakhir. Amun aya dina WhatsApp grup, dina IG, oh terus ngapoe teh diberitakeun, dipiralkeun. Antosan bakal aya nabi terakhir, nabi terakhir. Mereka kepedean bahwa yang akan diutus dari menjadi nabi itu dari kalangan mereka, dari bangsa mereka gitu. Mata terus buta dihembuskan ke masyarakat teh nabi terakhir. Oh, sebarku sifatna, namina dan lain sebagainya. Begitu ternyata yang diutus itu adalah dari garis keturunan Ismail. Wah, Bu, lamun ayeuna mah nomor hiji ari nu jadi aing mah geus teu tulus. Genok tah, Bu, kitu eta teh. Matak jadi malik ayeuna mah. Nu tadina pendukung ayeuna jadi haters. Aduh, Bu, naonnya. Jadi pencaci maki, oh dan lain sebagainya. Asalna mah, Bu, justru mereka. Nah, orang-orang Madinah, orang-orang Mekah mah teu arapaleun. Tidak tahu karena mereka tidak punya Alkitab. Ari Yahudi mah gaduh hapanan, aya Taurat, aya Injil dibimbing, diberitahu namina, sifatna, karakter dan lain sebagainya. Ciri-cirinya secara lengkap di kitab mereka disebutkan, Bu. Oh, matak mereka teh kepedean. Nah, dan selama ini yang jadi nabi itu dari kalangan mereka. Matak aya istilah Palestina itu adalah tanah para nabi. Nah, dari didinya apa Nabi Ibrahim? Disitulah nanti Nabi Yakub, Bani Israel, Yahudi dan seterusnya beranak pinang tah didinya, Bu. Matak banyak keturunan yang diutus menjadi nabi, termasuk mereka kegeeran, kepedean akan ada nabi yang terakhir itu disangkana dari kalangan mereka. Pek teh ternyata aduh nomor hiji geus terjadi bedok cenah. Gitu, Bu. Nah, padahal kalau dilihat ternyata cuman beda ibu saja ya, Bu. Garis keturunan sami kan itu nama saha dari Nabi Ibrahim. Itu sama, Bu, ke atasnya mah turunannya. Nah, Bu. Nih beta naon? Al-Isra Bani Israil surat 40. Surat naon, Bu? Gopir. Nama lainna Al-Mu'min, Al-Mu'minun. Kade aya Al-Mu'min, aya Al-Mu'minun. Tah surat 40 teh surat Gopir, nami lainna Al-Mu'min. Tos tabu. Jadi aya sabaraha, Bu? Al-Ahab, Al-Masad, At-Taubah, Al-Baroah, Al-Isra Bani Israil, Gopir, Al-Mu'min. Hiji deui aya nu emut, Bu. Hilap sadayana hiji deui asana mah aya, Bu. Nya pami hilap sadayana mah sujud sahwi we berjamaah atuh bulah nah atuh. Tah, Bu, tos lah hiji deui mangke we pami tepang hilap deui abi, Bu. Ya, hiji oge sok lieur. Keur mati mimpi teh tos katinggal dungdang. Saur abi gengke lamun ngaos nyanak bodrek, Bu. Nah, saur Imam Al-Qurtubi tiasa ditinggal dina tafsir Al-Munir, Bu. Saur anjeunna surat Al-Fatihah teh ngagaduhan sababaraha nami. Hiji disebat Al-Fatihah, jelas eta mah nya, Bu. Memang di mushaf juga diberi namanya Al-Fatihah. Naon hartosna teh, Bu? Kita tutup dengan Ari mujeng kumujeng. Al-Fatihah teh surat naon, Bu? Kita tutup dengan yang duka tuh hari ibu kumaha bade nutup bade muka. Duka tabu hartosna Al-Fatihah teh pembuka gitu ya, pembuka. Al-Fatihah dari kalimat fataha. Nah, itu artinya pembuka. Nah, ya. Al-Fatihah itu sebagai pembuka dari Al-Qur'an. Nah, mata disimpanna ka hiji kan pembuka gitu ya. Nah, pembuka yang begitu sempurna, Bu,
kandungan Al-Quran semua itu merujuk kepada Al-Fatihah. Sadayana bu kadinya. Makanya Al-Fatihah dijadikan sebagai surat yang pertama sebagai pembuka gitu. Kedua surat As-Sab'ul Mathani. Naon As-Sab'ul Mathani teh? 7 ayat yang diulang-ulang. Nah, As-Sab'ul Mathani, 7 ayat yang diulang-ulang. Nah, karena memang di dalam sholat pan orang tuh bu terusnya, bahkan di tiap rokaat Al-Fatihah mah pasti kacanakan. Matak Al-Fatihah mah surat anu pangnatolna di nu mastaka. Insyaallah moal hilap. Nyage bari ngalamun dianteur nepi waladolin, apal-apal teh reuwas ku batur kaaminkeun ngorenjat. Padahal bari ngalamun nepi kana waladolin nya. Al-Fatihah mah tara kungsi ngagaleong ka mana wae. Nepi we tah. Kenapa? Karena surat yang sering diulang, terus sering kita amalkan. Da ilmu mah kitu, lamun diamalkeun insyaallah moal hilap. Nah, ilmu betilap bu, ku sabab diapalkeun. Gandai bu, nah betilap. Matak ibu mun alim hilap tong naon? Tah, gitu gampang di abi mah bu, tong naon bu semet ayeuna, tong naon bu? Nah, gitu. Mun bade naon amalkeun. Tah buktosna Al-Fatihah. Ibu kantos silap Al-Fatihah? Satungtung nyunyuhun, aduh bahasana teu geun ka kitu. Nyunyuhun naon atuh dahe sa digentosnya. Bahasa Indonesia keun bu bisa dipecat abi yo. Aduh. Tanya bu, sepanjang kita hidup dari pertama hafal cigana Al-Fatihah mah teu kantosnya bu. Hilap, tapi kanu Al-Baqarah 5 ayat eta bulak-balik tiap Ramadan balikan deui ke Ramadan tepung deui sabaraha ayat deui kadinya we. Haban babaliut cenah Al-Fatihah maju. Kenapa? Karena Al-Fatihah adalah surat yang nampaknya kita selalu terus mengamalkan. Matak moal hilap ilmu diamalkeun moal. Nu sok hilap mah ilmu naon? Nu diapalkeun. Ilmu diamalkeun mah moal hilap. Silakan praktekan ilmu itu insyaallah moal hilap gitu. Terus disebatna tah nu kadua teh As-Sab'ul Mathani, nu katilu as-shalah. Nah, as-salat bu, salat teh hartosna salat teh doa gitu. Kenapa? Karena di surat Al-Fatihah kan terkandung di dalamnya doa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Eta teh doa hungkul. Doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala gitu, Bu. Matak disebat Al-Fatihah teh as-salat. Ya, Bu. Ini nama lainnya. Urang gentos nggih barudak baca surat as-salat. Bu bakara reuwas tah sok geura. Masa kapeung mah nu reuwas teh guruna. Nah, ya Bu, nah ada asing. Di kita mah biasa disebat teh naon? Al-Fatihah we ciga tadi teh baca surat Al-Masad. Reuwas Al-Masad nu mana? Culang cileng nu mana ceuk? Duka atuh teu apal. Tabat tah eta mah apal. Nah, padahal Al-Masad teh nu mana teh? Tah bungke lamun disebatkeun as-salat kengeng teu? Kengeng dan nami lain nama enggak. Sami eta keneh nu dimaksud mah Al-Fatihah. Barudak baca As-Sab'ul Masani. 7 ayat yang diulang-ulangnya Al-Fatihah teh eta teh gitu. Terus nu kaopat naon Bu? Oh, alhamdulillah. Ayat kedua, alhamdulillah. Nah, karena di dalam surat Al-Fatihah terkandung banyak pujian bagi Allah. Mulai dari ayat pertama, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Eta sadayana nyanjung muja ka Allah. Bu, sadayana eta teh awal surat Al-Fatihah itu semuanya sanjungan kepada Allah. Matak dipasihanami surat Alhamdu, pujian sanjungan eta hartosna teh Bu. Kemudian yang kelima ar-ruqyah, yang keenam al-asas. Al-asas teh pondasi Bu, dasar gitu ya. Karena di dalam surat Al-Fatihah nanti terkandung asas pokok, asas teh pokok akidah, pokok-pokok syariah. Makanya nanti semua surat sebetulnya balik lagi kesimpulannya kepada surat
Al-Fatihah kadinya euih deui. Matak lamun tos ngaos Al-Fatihah peryogi teu ngaos Al-Baqarah. Bu, sadayana surat ti kawit Al-Baqarah dugi ka surat naon? Anas. Tak euih deui teh kesimpulanna kana surat naon? Tah, matak peryogi teh ngaos Al-Baqarah. Nah, nya, jadi engke teh kesana teh ciga nu kitu. Ah, cukup we maca surat naon? Al-Fatihah. Cukup we ngaos teh Al-Fatihah ciga seolah-olah kitu, Bu. Persis eta teh ciga hadis, cing saha anu wudu secara sempurna isbag, sampurna cocok loyog sareng sunah Rasul, terus ditutup ku doa asyhadu alla ilaha illallah, wuduna sampurna ditutup ku doa saur Nabi, maka bakal dibukakeun 8 pintu surga. Salat entong. Ibu hoyong lebet ka surga? Hoyong digerok ku pintu 8 surga? Hoyong ya Bu. Ari surga hoyong ngan ngagerok urang. Urang mah hoyong lebet ka surga, ngan surga hoyong di tempatan ku urang. Tanya Bu, saur dina hadis teh cing saha nu wudu nya Bu, cing saha nu wudu secara isbat secara sempurna ditutup ku asyhadu alla ilaha illallah dan seterusnya, bakal mukakeun 8 pintu seolah-olah ciga teu kudu salat, ciga teu kudu sedekah, ciga teu kudu jihad, cukup we kunaon tah ciga kitu ya Bu. Padahal lamun wuduna betul, wudunya itu mensucikan bahkan membersihkan hati, moal gaduh pikiran kotor sama model gitu. Nah nya Bu, ya guys sami sanes hartosna teu meunang ngaos naon Al-Baqarah, Ali Imran tos we cekap naon Al-Fatihah. Nah kayak Bu, makanya nanti semakin terasa Bu. Nah, Al-Fatihah mah hanya sebatas menerangkan pokok-pokoknya saja. Rinciannya di surat lain, lebih rinci lagi di nu hadis gitu. Nah kita teruskan, mana biar Bu? Al-Asas, terus Al-Waqiyah. Naon Bu Al-Waqiyah teh? Al-Waqiyah 8 Asy-Syafiyah. Al-Waqiyah kes kedapu hilap deui catatan. Ruqyah mah ya Bu doa. Hartosna ar-ruqyah tu adu'a. Salat hartosna doa, ruqyah hartosna doa. Doa hartosna apa? As-salat hartosna doa, ar-ruqyah hartosna doa sami Bu. Terus al-waqiyah kayak sekedap. Kasabara Bu ka-7. Oh, ini Bu memeriksa al-waqiyah teh. Memeriksa. Nah, koreksi. Asyafi syifaun. Nah, obat. Nah. Syafa asal nama hartosna teh Bu yang menyembuhkan. Makanya kan ada syafaqallah, mugia Allah ngadamangkeun, tah asal nama eta Bu. Di urang jadi hartosna teh syifa, jadi obat gitu. Padahal artinya yang menyembuhkan. Al-wafiyah wapa, al-wafiyah wapa teh hartosna teh sempurna. Wafa sempurna. Ad-du'a doa Bu, doa we gitu. Sanes doa aya curak apostrof Bu pamida bahasa Indonesia. 11 naon Bu? Al-kanzu simpanan. Bahasana ge Bu neukeun ka al-kanzu.
nya simpanan Bu, simpanan we asal hartos nama. Nah kenapa al-kanzu? Karena di sana nanti banyak nu tadi teh ya Bu, di jerona teh ya banyak simpanan Bu. Jadi wide kanu tadi sadayana al-baqarah kesimpulan nanti ke mana? Tah hadinya matak jadian simpanan gitu, simpanan. Ibu kan belajar gini ya sareng Allahu yarham usadeka kunuj sunnah min kunujis sunnah. Eta kunuz teh hartosna teh simpanan. Nah, simpanan sunnah ya Bu, sesuatu yang mungkin tidak terdapat dalam kitab yang lain. Matak pasana minate kunuz. Eta sami Bu, kunuz al-kanzu mah mufradna simpanan, kunuz mah simpanan. Nah, gitu. Kemudian 12 umul Quran atanapi aya nu nyebat umul kitab. Sami eta kene Bu, induknya Bu eta teh induknya Al-Qur'an itu semua merujuk ke surat Al-Fatihah gitu. Tuh Bu, nami-nami natenya seueur geuningan ayat 12 gitu. Kurang gentos gitu dina mushaf Bu. Surat Umul Kitab. Aduh. Surat Al-Kanzu, padahal itu nama lainnya Bu, sah sebetulnya mah silahkan. Boleh-boleh saja ya. Ngan asa can mendakan Bu simkuring mah dina mushaf aya nu namina teh surat Umul Kitab. Dina mushaf ieu mah satu secara tulisan ya. Sacan kantos. Upami Al-Masad mah sering gentos ku Al-Lahab digentos ku Al-Masad itu sering. Beberapa mushaf saya lihat namina teh sanes Al-Lahab tapi Al-Masad gitu Bu. Tah beres namina teh sabaraha Bu? Ayat 12. Hafal langsung Bu? Cenah Ustad incu genep oge pahili wae. Ya cenah aya 12. Nah Bu toskeun we Bu lah saur simkuring ge tong diapalkeun Bu, amalkeun. Nah eta we lah ajarkeun deui. Nah teras Bu numutkeun Az-Zuhaili, masih menurut Dr. Wahbah Az-Zuhaili ini kandungan dina surat Al-Fatihah. Al-Fatihah teh intisarina naon tah Bu? Da upami ditafsirkeun saayat-saayat moal kabujeng Bu. Ya, makanya saya beri dulu prolog, beli dulu sebagai apa ya Bu, mukadimah lah, pendahuluan. Baru mau mengenal surat Al-Fatihah, belum tafsir per ayat gitu ya. Nih kandungannya Bu, kata Dr. Wahbah Az-Zuhaili, surah ini mengandung makna-makna Al-Quran yang agung. Hiji cenanya Bu, mencakup pokok-pokok agama dan cabangnya. Ia karena budu kami hanya beribadah. Tah Bu, urusan ibadah, urusan akidah itu semua ada di surat Al-Fatihah gitu. Kemudian membicarakan akidah, membicarakan ibadah, membicarakan syariah, membicarakan keimanan di hari dibangkitkan, maliki yaumiddin. Lebih rinci lagi nanti tentang hari kiamat ada surat An-Naba, ada surat Al-Ghasyiyah, ada surat Al-Zalzalah, ada surat Al-Qari'ah. Banyak Bu tentang hari kiamat itu. Nah, uniknya itu diantara keunikan nama-nama hari kiamat itu adalah ada namanya surat An-Naba. An-Naba mah Bu nya hartosna teh berita besar. Kenapa tidak menggunakan gaya bahasanya Al-Khobar? Khobar oge apanan? Berita. An-Naba berita. Upami khobar mengandung kemungkinan benar atau dusta. Khobar mah bisa jadi benar, bisa jadi waduh Bu, kamarinya di sawah aya jejak kaki sagede sagede gajah. Percaya tuh Bu? Tah eta teh mungkin benar, mungkin dusta. Diolah we di dieu ku ibu tanya tet gitu. Bu, kamari abis sarapan sareng bubur raos. Benar tidak Bu? Nah, bisa benar, bisa salah. Kayak diolah Bu di otak. Tah eta khobar. Diolah ku ibu teh kaharti, mungkin wae bener nya kahartos tiasa wae sarapan jeung bubur Bu. Kamari mah abis sarapan jeung pais bata. Bubur paku cenah. Ku ibu teh diolah di teh asa teh kahartos cenah.
Tah Bu, itu namanya al-khobar, berita. Mungkin benar, mungkin dusta. Tapi kalau anaba, itu satu kejadian yang pasti terjadi. Tidak mungkin dusta, pasti benar. Datang dari Allah yang maha benar, disampaikan melalui malaikat yang jujur, tidak pernah bermaksiat, diterima oleh manusia yang mendapat gelar Al-Amin, yang tidak pernah berdusta, tidak pernah bohong, diakui sejak sebelum Muhammad diutus jadi Rasul. Pan kengeng gelar Al-Amin teh iraha Bu, sate acan jadi Rasul. Matak naon nu didugikan ku Nabi Muhammad mustahil dusta, mustahil wadul. Matak nganggo bahasa ge naon Bu, annaba. Nepikeun kaku Allah ditantang atuh jalmi teh. Lamun teh maknya ragu kana poe kiamat, sok tah tapakuran. Pikirkeun, renungkeun, ketrukeun tah uteuk teh. Bahasa punten Bu, bahasa nama kitu naon? Hiji cek Allah teh, alam naj'alil arda, sok tah emutan kumaha bumi dihamparkeun. Saha tah eta setumna di mana Bu anu ngahamparkeun bumi? Wal jibala autada, tah eta gunung nepikeun ka jadi pasek, bumi ajeg nya Bu. Nah aya gunung autada teh Bu, asal nama itu pasek pancang kanggo tihang. Pancang teh apaan? Tihang, pasek. Nah nya Bu, pondasi nya. Nah upami orang Arab angkat-angkatan sok nyandak eta Bu, semacam naonnya nya upami kawengian ngadamel tenda, tah ngadamel weh watadun. Watadun teh nyaeta pancang cek supados si kemah teh henteu kacandak ku angin, sabab aya pancang, aya tihang, ajeg kemah teh kacandak aya angin badak oge seseg we ciga urang pan ayeuna nya di dieu. Nah ieu teu amruk, aya pancang, aya tihang. Wah kabayang Bu nya, lamun eta nganggo kemah teu nganggo pancang, teu nganggo tihang, kacana ku angin, urang asup kadinya gugah-gugah di Australia. Cek wadul nama cenah Bu nya gitu. Oh naon kacana kaditu kadieu. Kabayang Bu, lamun bumi ieu teu aya pancang, teu aya gunung, cigana ieu berotasina teh muterna wah kikituan Bu. Cigana wah moal ieu lah putarannya tidak akan terkendali. Mungkin celeng ka ditu, celeng ka dieu. Ibu kenunutan, celeng tu ti ditu ka belah dieu. Ti dieu pleceng ka dieu. Tah Bu, ku Allah teh wal jibala autada, ciptakeun gunung kanggo pasak. Walaupun di dalam gunung di perut bumi itu pan aya naon Bu? Aya magmanya panas teh. Dan ini memang panas pisan katanya Bu. Ieu teh ngagolak di jero teh. Upami panas kedah milarian naon Bu? Hawa. Tah eta matak we terjadi naon? Erupsi teh gunung. Wah tah eta Bu, peletuk kitu nya gunung meletus. Tah saur Allah teh wal jibala utal, sok emutan gunung emutan. Ya gunung berat teuing. Porong-porong emutan gunung kapiat 10.000 gelieur. Wal jibala autada, terus ka ditu da teh wa khalaqnakum azwaja, sok cenah tah emutan cenah pasangan-pasangan. Kalau diciptakan pasangan ya Bu, diciptakan suami, diciptakan istri dan seterusnya, bukan hanya diciptakan bumi yang begitu indah, fasilitasnya lengkap ya Bu. Kanggo naon bumi indah, fasilitas lengkap, tapi nyalira bade moal rame ya Bu. Krame teh justru ku sabab ada pasangan. Bunya bumi nepikeun ka ayeuna harurung ciga kieu nya kunaon? Ku sabab ayana pasangan. Nah, bisa ada setiap generasi ada manusia di dia Bu, terasnya di tahun sabaraha aya masjid Bu? 80-an nya masih tiasa ngadeg ku sabab aya generasi. Nah, karena ada dari pasangan generasi terus menyambung. Wah, kabayang Bu, lamun teu aya generasi, tidak ada pasangan, cigana urang maot teh. Tos we. Tidak pernah ada yang tahu bahwa kita di situ pernah hidup. Malah anu ngadongengkeun kapungkur teh di dieu teh aya Bu Haji. Aya Pak Haji sabab teh aya generasi gitu. Wa khalaqnakum azwaja. Jeung bahasana teh Bu nganggo wa khalaqnakum. Ari wa khalaqnakum mah saur para mufasir sok emutan cenah asal usulna, prosesna. Allah sanggup teu nyiptakeun urang Bu ciga ararira glowing ciga kieu Bu. Aduh.
Ais cenah ibu jual ais we. Glowing. Ah Ustaz tong kitu cenah abi mah cantikna dari dalam. Aduh. Naon Bu cantik dari dalam teh namina? Waduh, ayeuna bae itu. Mun abi mah cantikna dari luar cenah. Mun dari luar outdoor beauty. Outdoor ciga lapangan wae atuh. Nah, punya janten tasawur Allah teh sok emutan lamun teu percaya kana poe kiamat terus Bu. Sampai nanti ayat yang ke-16 eta teh dugikeun ka ayat ke-16 itu semua adalah tantangan bagi manusia-manusia orang-orang yang tidak meyakini adanya hari kiamat. Seueur eta teh Bu, titah ngemutan wengi, titah ngemutan siang, titah ngemutan istirahat, bobo dan lain sebagainya. Wah, banyak sekali Bu. Di antara yang paling mudah yang saya baca ketika menjelaskan waja'alna naumakum subata. Bagaimana kami menjadikan tidur kalian. Bu, saur para ulama, tidur teh sami sareng mati kecil. Jadi tiap hari orang teh mati teh mati. Matak doa bangun tidur naon Bu? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami ba'da saparantos amatana maut. Berarti urang teh maut teh Bu. Tah sakedap deui urang ke jam 8 bade naon. Ibu meuni jo. Bade. Jora wase ka dieu ngagebeg. Anu nunutan ngejol cenghar tah Bu. Tanya Bu, orang teh tilem, aduh tilem. Bu, itu teh mati. Ya Bu, terus ku Allah teh dibangunkan tah tiap hari. Matak ibu kadenya lamun dinu pangawasan anu tungkul cing antepkeun eta teh. Antep eta teh ku Allah sedang ditunjukkan kekuasaannya. Bahwa Allah begitu sanggup menghidupkan yang mati. Tinggal we eta nunutan kieu we. Sanggupan teh ku Allah digugahkeun deui Bu? Sanggup. Sanggupan teh ku Allah teh digugahkeun deui? Mata kade. Tahnya Bu, eta diantara contoh yang sangat mudah sekali yang tiap hari kita alami. Pan orang teh tiap hari teh mengalami mati hidup. Nah jeung teu yakin kana engke aya dibangkitkeun. Pan unggal poe ge tos mati teh naon? Hidup, engke tos hidup. Teh sakedap teh urang bade magrib. Oh ibu jauh mati. Ada magrib ibu menik eta kanu ni resep kitu. Magrib bus tengah genep geuning tuh. Aduh. Sakedik deui Bu lah. Tanya diterangkan Bu, tah pokok dina hari kiamat teh maliki yaumiddin. Hari dibangkitkan gitu Bu. Sifat-sifat Allah yang baik tentang ibadah, minta pertolongan, tentang doa hanya kepada Allah. Ya Bu, nyungkeun doa teh ngan saukur ka Allah, anjuran meminta hidayah ihdina siratal mustaqim. Terus anjuran agar menjauhi jalan orang-orang yang berpaling dari hidayah Allah, ghairil maghdubi alaihim. Lengkap dina Al-Fatihah teh salaresna Bu. Kalau kita mau mengkaji baik secara bahasa, secara makna apalagi Bu, betapa sangat indah sekali Quran itu ya Bu. Mulai dari redaksinya saja kalau kita perhatikan itu luar biasa Bu, didengarnya itu enak. Naon Bu, ujungna sararami. Bismillahirrahmanirrahim. Tungtungna teh sami him teras alhamdulillahi rabbil alamin. Min tungtungna teh lamun teu min kaditu teh din ada tapi kim dua we bunyina teh Bu. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ujungna teh sami in tah Bu, ujungna teh sararami jeung ujungna teh sami Bu, para ranjang sabaraha rakaat
Berarti cenghar. Tapi teh opat rakaat mah itu Bu, opat harokat. Nah Bu, ujungna teh sami opat harokat, enakeun bunyina sami kitu-kitu keneh. Tadina bahasa Arab nu kitu teh disebatna as-saj'u saja Bu. Dina bahasa Sunda mah murwakanti. Alhamdulillah cenanya Bu, enjing tadi mah tiasa sarapan ya Bu nya, tiasa calik dina kursi bari ngaleut cikopi punya tuang roti sakapeung surabi nya Bu, bari nonton TV acara TPRI direncangan ku si Aki. Eta tungtungna teh sadayana Bu, tah eta teh namina teh murwakanti. Bu, hoyong ciga kitu teh teu gampil Bu, tidak mudah, tidak asal bunyina sadayana benten kan hartosna kopi roti surabi benten apa nanya Bu, nu hiji nerangkeun makanan, nu hiji nerangkeun minuman, kursi nerangkeun alasna tempat dudukna, TV nerangkeun benda, TPRI nerangkeun acara TV. Oh sadayana Aki jeung Nini batur. Sadayana benten Bu. Nah ini juga sama, Rohim, Alamin, Yaumiddin, Nasta'in, Mustaqim. Ujungna teh sami tapi bararenten eta teh hartosna. Bu teu karaos geuningannya. Nembe ka mana Bu ya teh? Kandungan surat Al-Fatihah tah ke tafsirna Bu. Pami kabujeng insyaallah teraskeun da urang teh terangnya Bu, yuswa mah bisa jantan sim kuring ti pengker. Tah Ibu cek apeula lah bilih aya nu kedadi. Hari Ibu bade ti payun bade ti pengker. Punya anu kedah ditaraskeun Bu, nu pada dikonfirmasi taya. Tah pamit aya insyaallah dilajeng deui dina sanes waktu sakitu nu tiasa kapiatur. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga nyangga